Thank you.
Seni raja budaya sangkan seni budaya urang sami sami raksa Sundaan.
koklasi anu asli. Hiji bangsa seni raja budaya na sangkal seni ngabudaya urang sami sami raksa. Allah paku wuci tunu Tunduno balager jadi ciri anu pasti. Buka panggung rap ke dapur wah senengi senengi Winulan.
iya sasaratan ganti pamutus cerita. Saking punikang dados tandaning strita, iya kukung gebang siwalang tunggawa. Ayu kaden ayu ayo pada tetes tumaretes ingkang tinaretesanana ingkang tinaretesan tinaretesanana wayang ingkang jadi perlambang perlambang hirupna urang anak-anak hayam gelar nap wayang perjalanan para wali salapan dina naraga Islam geni alam karena bareng pinterna Prabu Jangga ingkang kaya para wali salapan kamingkinina kasapuluh tunggal ne para gelalah kena sarakali iyo ingkang aksara wianjana kalayan wianjani wianjana lan wianjani kalepet aksara wiwitan lan aksara wekasan ingkang dipun binunca dateng bangawat kulon tiba ing tanah Arab ingkang dados aksara tigang dasa tigang ikut ilu dasa sapuluh yo ingih alif ba ta sa sarang saja bin aksara kasan ingkang dipun binunca dateng bangawat wetan tiba ing tanah Jawi yo ingkang dados aksara kalih dasa kali iku dua dasa iku sepuluh ya ini aksara dua puluh dipun bagi papat
Hana caraka data sawala pada jayanya lan mangga pertama. Hana caraka wetan data sawala kitu pada jaya kulon mangga patang ngalor senyatanipun. Awisaken disalebeting pagelaran Jawi kedaton negara Marta yungih Raton Indraprahasta. Ajujuluk Prabu Yudhistira Raja Adil Pramarta Turwijaksana. Raja Linuhungan pinuh ku ilmu jemar ku panalar sugih ku pangarti. Pengharna ku ilmu penemu sugih na ku pangarti ti Gusti Anu Maha Suci margi anjeunna ngalewatan ajaran syariat tarekat hakikat sareng marifat. Didawasan ku para kadang sadaya di antawisna Arya Bima Seking Munggul Paunang. Nakula sadewa saking sawo jajar lan bumi ratawu namung dina ia kempelan Arjuna anu daya margi nuju luntak tiya nagara. Maksatnya sanes bade nungtut ilmu namihan ilmu penemu jampe pamake aji jaya kawijaan katimulan kagagahan kasaktian lan kamantra gunaan. Waten kakantun kasumpingan ingkang raka Prabu Sri Narakresna manusia gelar patra di sajagat pramudita. Manusia katete sing wisnu tugas pikir ngapi beres kajadian-kajadian alam. Pikir nyapuken kadoliman kejahatan kamurkaan. Masyarakat anu aya di alam tugas kresna pikir ngapresikun mulihkan karena keamanan anu sapihara piharina. Marku miswan mahuwa nopi santi tiraika jajaran dan dirapinara tiraika pinara pinara. Ia saur nira tan anna panjang. Ia sinangihing sabda ya uning lawan. Ia ya syaur niratan anak panjang sinengi sabda uninga. Ya sabda uninga wis mama wala baktikan dening asih ya dening angasihi ora katarawa iya sri tining pasewakan busana maneka warna. Busana maneka warna, maneka warna. Ia sritin noning pasewakan busana maneka warna.
ya maneka warna. Serba puspitang wudian nang yang pacraing sarwa rumah sarwa rumah renggeng manik narawata nutur galur anu kapungkur mapai sajarah baheula seratan para pujangga anu diukir ku para wali kamusna para empu kalayan direka ku ahli sastra ngawujudkeun jajaran sarita diwuwuh ngajari basa teleumaneun jalma jaman ayeuna dina carita pawayangan ngagambarkeun adil sareng murka bener sinerengan salah gelis ingkang kapiwarti gentur tinutur mangon satur gentra ingkang sinerita ngawiyosakeun di salapeting pagelaran Jawi Kedhaton Negara Marta daya sanes di Kraton Indra Prahasta Prabu Yudhistira kalayan di sarengan di sumpingan ku para kadang sadaya namung diantawis Adipati Arjuna anu daya dinaya kempelan namung kasumpingan ku tatamu agung Sri Narendra Prabu Batara Kresna manusia gelar Batara di sajagat Prabu Dita pengandikan nepun Prabu Yudhistira lelai kedaris manis alun ngandik kawat daling lisan pengandikan nepun Raka Batara Sugeng rawuh ngaturkeun wilujeng sumping ka pangarsan Raka Batara saking jenggala mani kalayan mugia tinan ropi hal kalepatan muga nyonkeun di hapunten nyonkeun di malu. Ya ya Prabu Apinodama semapa pangabaktimu dah terima dening tangan roro kiwat dengan cang-cang puning ati rema pun deng masta urang pada saling maklum ya ya Apinodama ngoning manusia gelar di alam dunia teluput dina marganing kalepatan daya dari senjata anu paling ampuh lintang ti saling hampura saling maklum antawis urang serang pada urang Apinodama hatur nuhun. Ya ini aku Bima jaluk dimaklum orang bisa tata kerama kaya lihat tampi Bima tekapi udah mal kaulah nakula kaulah sadewa sami ditampi kalintang kaulah tesono anu teya bapak dana skuayana kasumpingan salirati jengkala mani sata dinamah kaulah teh sejang ngangkir aya hiji hal badami keuneun anu prayoga dikanyaukeun anu aya patula patali sareng ieu pribadi kalayan patula patali sareng ieu kanagaraan nyangkut kana kasalmetan masyarakat rahayat sakumna nagara Amarta. Oh kitu. Lajeng atuh kajadian anu luar biasa aya hiji hal anu aheng anu kaluarna nyata tina pamohalan tapi kajadian ieu musibah teh parantos merabah ka mana-mana leres sedengkeun nagara urang teh ayeuna teh nuju seungit nuju kenging penghargaan malahanan ieu teh kasebatna desa anu unggul nyata dasa desa anu berkembang leres kalau betken ke desa Tumaritis Raka Batara oh naras naras ya maklu maklu setiap-tiap ayah perencanaan tangi mayunan rupi hal anu bakal nemus karena keamanan karena ketentraman repeh rapih rukun jauh tidak pacang kadan sok ayah weh pihak katilu terai tapi no iya iya ngenaan perkawis
ngeunaan perkawis ieu nagara aya hiji nagara anu nya nagara di jero nagara. Aduh, aduh, aduh. Di mana? Di perbatasan antawis nagara Amarta sareng Astina ieu aya hiji raja anu ngaku nyeta raja Jagat Netra kalayan ngadegkeun raja Awau Waulangit. Sila. Lajeng. Kalayan jabina ti eta sadaya para raja paratus ditaluk-talukeun. Di antawisna nagara Cempala Reja Mandula Harja nagara Wirata kalebet ka nagara Astina aya paratus janten jajahan eta Prabu Jagat Netra. Paratus janten patalukan malahanan paratus berlaku ngirimkeun upeti-upeti tiap tahun ka raja-raja anu paratus ditalukeun. Aduh. Namung hiji dua nagara anu tiasa kajajah di antawisna hiji nagara Amartapura kadua nagara Dwarawati nyata di Cepeng kusera pribadi ya tenuju aya dina inceran-inceran para jurik-jurik anu nyeruri setan minah meh rupa kelong newo-newo balawirikna bangsa-bangsa siluman kan. Aduh. Laras atu jabina ti eta sadaya ageman kalepet barang anu kacida penting na lambang kagungan nagara leungit tanpa lebih hilang tanpa karana ya muslayang kelimu syada lepas tidak Cepengan kaula raka ampun. Ya muslayang kelimu syada leungit tanpa lebih hilang tanpa karana teka pidu damal sila lambang kagungan nagara lepas tina Cepengan ya raja. Maksad maksadna kaula teh nyuhunkeun di unia we saha anu nyanakna di mana ayana eta pusaka layang Kalimusada cobi nyuhunkeun di uninga we dina sangkaliluhun gambar lopian margi salira megaduh pusaka anu bisa ningali kajadian-kajadian anu aheh. Sila anu mawi akang sumpingna ka dieu teh akang teh bari nyuhunkeun bantosan rai perkawis pusaka sadayana leungit tanpa lebih hilang tanpa karana gambar lopian teu aya sakaudaksana lapur Kembang Cakuk Wijaya Kusuma ge sami Cepengan akang sadaya ieu teh teu aya. Aduh. Jamu selayang daya sami akang gambar lopia daya anu mawi akang poekeun yeuh saha anu ngadegkeun raja di jero karajaan di jero karajaan anu ngaku-ngaku si Jagat Netra upami akang masih kene ka Cepeng ku akang aya di akang jamu selayang Kalimusada aya di salira gambar lopia di akang tangtos bakal kabuka di mana aya gambar lopia jeung saha anu malingna eta gambar lopia. Aduh. Jar meneng meneng Gusti peteng ati ngir jar meneng meneng Gusti peteng ati nira ati nira emang penggalih lirik kali dan mega bodara awurlan mega putih suala salin sumabda sumabda kedah kumaha raka batara bingung akang rai margi etaan lawan akang sadaya daya nak kumaha bisa jadi ieu teh politik nak musuh margi ngaragragkeun wibawa jeung komara ngancurkeun kawibawaan salira anu mawi di paling jamu selayang Kalimusada kadua
Usaka Akang gambar lopian sami di paling margi upami eta gambar lopian masih adi Akang bakal kabuka sadayana. Pinter atas si bangsa teh. Carak laksana. Jurik nyeruri setan minah menerupa kelong newa-newa bisa kabuka di pentangku cakau daksana. Bakar pulih ke jati pulang ke asal. Katak tosana ini Akang tanya ke leta pusaka. Kembang cangkok wijaya kusuma, kembang cangkok wijaya mawar bisa ngedupkan jalmi, maut sadacan genaku pasti. Sadayana. Pokalna si jagat netra ya teh. Biasa jadi ya teh pokalna si jagat netra. Ya binati ngasupkan pangaruh-pangaruh anu teu bener. Ngarobahkan akidah-akidah urang-urang amarta. Ngabibitaan kumang rupakeun dakwah anu sarae ngarupakeun nyata pangbibita kujabana teh eta anu mawi keur mageur mangsa urang kieu teh musibah wabah teh diacan tiasa diungkulan perkawis ieu covid 18 cai. Sami Kakang oge teu nuju genting eta gara-gara covid panayagan loba nu ngagadekeun motor. Kapi nu damel aya oge nu ngisal beas deui. Cilaka lamun kitu. Anu mawi anjuran-anjuran ti pamarentah neundeun kadeudeuh nu nakanya urang sing patuh kana aturanana kana parentahna. Hiji jaga jarak euy. Angin master. Kedua, cuci tangan. Kepin udah mau master, kadek master belah hilang. Jeung kahayang teh rayat teh tong nyarita genting Akang pada teka bagian cina eta duit covid. Anggur madoakeun muga-muga ya musibah wabah teh sing enggal tiasa meredah kalayan tiasa diungkulan normal deui sacara biasa margi ya teh ngahambat kana sagarupi terutami kana masalah kasenian dina masalah keamanan dina masalah pertanian perekonomian sadaya ya teh buntu yai taurang kantun enak kumacarana bikin nanjirkan, bikin ngungkulan ya kejadian. Teka pilda mau daya deh iwati orang kena patuh kena aturan-aturan pamarentah. Kepin udah mau kan, tak gitu. Dupi, Ki Arjuna kaman asa teka tinggal dari Anumawi. Asa tengiring rapat, gini ya tadi nawangi iya. Iya, iya. Sejenet runta di negara Amarta Cula kawajibat di Manukara Cula anak pamajikan Cula kena tugas maksud? Dek nungtut ilmu rek gudang pangapisa ilmu kagagahan katimulan kasaktian lan kamantragunan kasaha? Eta jurik si jagat netra edan aing teu ngicinat si Jenet asup ngaguru ka si jagat netra disarek ku aing ngapantah pahan we. Aduh cila anu mawi teu kenging diwagel keukeuh peuteukeuh hoyong namihan elmu jeung kasaktian oh kitu mangprung maklum teh atuh dasarna si eta mamurugul. Dinasti keresah yang duman para barang ngoju raos raos pagun mansatur kalayan sapraptane pun Raden Dipati Arjuna disarengan kursi kumayana anu mulih di nagara awa-awa langit
di jagat netra maksad nanyana bade ngaguru hoyong diangket jantan murid nak jagat netra diserengan kursi kombayana seking jajar sekelima agar ulah kaget ya makasih saha di sekelima kapin udah mau kalayan ulah kaget ya kaulah. Yigi, si Jenet datang nih. Mangalingi.
pamotong tutunya siaran awon kudu disingwar geuningan no awon kudu disingwar. Gumalara di pawonan bapak ibu hajat deui anu bager kedah ngajantan pantrangan hari ulanya kaonan sabab teuwi di pangeran juta pingah amar watas juta pingah naga kiringir ayo tenara ingkang prapta tu mama pingah amar watas sutap ningali ingkang rai prapta dinera pinar pingah naka kiri kiri kageri kiri eka dia akan kelintang bingah nama teno judi upat no judi obrol genai aduh karena resan geni sumping salira iya bagja si cenet datang dekani kalayan teka kantun kesepuhan maha guru seking jajar sokalima aduh aduh Ula kaget kasep Yudhistira Bima Nakula Sadewa ngahaja datang nadina waktu yang diserangan ku Ki Jaro Ki Arjuna sejak sono nama kalintang sono
lawah tetepang atau kadua nasono kusabab sabra bulan orang tenabeh tengah wayang. Teka pilu damal leres paling nguningakeun Ki Jaro dina waktos ayeuna teh parantos katampi janten siswa nyeta Prabu Jagat Netra di nagara Awau Wau Langit. Kumaha rai cobi leres salira teh parantos sabda guru ka pinudamel kaulan kaula teh sejauh nyukan ka para kasadaya ka para kadang anu aya di amarta khususna nguningakeun yen kaula teh parantos ditampi janten muridna nyata Ki Prabu Jagat Netra. Silahkan. Tak itu kalintang itu bangga nak hiji kehormatan anu kalintang saya nak margi daya hiji jalma anu ngadeus ka Prabu Jagat Netra langsung diterima jadi murid nak Ki Jaro jong tak itu nguningakeun asyik. Tapi noda malah kau lati parantos jadi muridna Prabu Jagat Netra. Namun sejauh nyukan kalayan badan nyuhunkan widi. Ay margi na kantun syarat anu teh acan tiasa kacumponan margi ya teh kedah aya syarat anu tangtu. Nyata teh aya sanes lintang teh kedah nyitorkeun nyeta bangke jelema anu dicacak jadi opat tayu syarat anu utamana. Cila salira nuntut ilmu panemu jampe pamake Aji Jaya Kawijayaan katimulan kagagahan kasaktian lan kamantra gunaan kapino tapi syaratna kedah ngorbankin hiji jalma anu pangkolot-kolot tadi alam dunia nyata kena disodorkin dipaehan dicacat dibagi opat dibungkus ku buah bodas. Silakan asyaka karak nadengnya ya ilmu ilmu bikin kesampurnaan hirup dunia jeung akhirat bikin kesalametan manusia di dunia jeung di akhirat sangkan bisa nyumponan mulih ka jati mulang ka asal nyumponan dalil innalillahi wa inna ilahi roji'un kapino kunaon betengkur reban ken jalma tanpa dosa ha? Ya teh ilmu sesat rayi ilmu juri ya teh batalkan gagal tong cius ya jalma edan mulik ilmu kadun mereka ngorbankan nyawa manusia tanpa dosa. Dupi syarat anu kedah disangakeun teu naon. Cobi syarat anu kedah diutamikeun anu kedah disangakeun ka ditu teh naon. Nyata tumal kangge persyaratanana. Ku hayam camani sanes ku muning hideung bule sanes bili atuh di atas teh sugan aya nayaga anu peryogi ditumbalkeun gitu. Sanes nah kunaon tumbalna teh ku hiji manusia nyata anu pangkolot-kolot na aya di alam dunya tapi ku dipaehan heula dicacat dibagi opat karek disangakeun ieu sah pikeun syarat nyata kaula bakal diterima jadi murid tayu enteng lah syaratna mah manawi syahat diantawisna
Aidia tawis nate taya sanes kaula teh ngarasakeun tetega manya kitu tiap beurat pikeun ngucapkeunana kan. Ah kitu. Yeuna syarat anu kedah disangakeun ka eta teh nyaeta bangke manusia dibagi opat dicacangnya taya sanes lintang ti Kakang Semar. Aduh aduh aduh. Edan sieun. Daya teh enteng pisan syaratna teh. Dai Semar mah keur naon deh di alam dunya ge eta nyebarkeun COVID-19 di Semar teh. Mahal kena entok jaluna. Semar paehan mah di paehan mah meunang pahala marhanan surga bagianna ceuk mangul. Mahal kena bibit entok daripada Semar mah. Turunan juri teh. Da eta ulah Yai, batalkan. Batalkan Rai. Batalkan sia. Tulus. Bedegong hai. Anung harti berhadapan Yai. Musuh hai. Musuh negara. Sia ngeseluntat di negara. Di paehan hai. Tetiasa kan. Sah-sah nembahkan ngahalangan. Karena pamaksudan Arjuna. Dianggap satru kabuyutan musuh Arjuna. Edan, etayar mucuri. Ilmu iblis geus nerap kana jiwa ragana kana rasana. Nek. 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 Denge ai. Gagalkeun batalkeun eta ilmu sesat teh. Kurang kumaha diaing ilmu loba. Diaing aya. Ilmu pikeun kasucian. Dina lalampan bima suci aing geus pangih jeung diri aing pribadi. Aing bisa ngomong jeung diri aing pribadi. Kurung jeung kuringna hirup aing geus bisa padu duaan jeung diri aing pribadi. Anu kitu mah matak naon moyan we isuk-isuk bisa pangih teteh. Tingali we kalangkangna elmu cetek nu kitu.